mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta naon prawargi Cipanon Indung. Dongeng judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Teu karaos para mitra parantos nincak bagian kalima ayeuna teh nya. Mangga urang lajengkeun deui kumaha kula warga Karta parwargi sadaya sakumaha nu kauninga pada melan Karta ngan saukur main we main kartu. Bari jeung teu inget ka anak pamajikan parwargi sadaya. Duh, ieu mah kalakuan Karta. Mudah-mudahan parwargi ngadangukeun ieu dongeng mah teu aya model Karta teh. Urang mah sadayana minangka pamimpin rumah tangga. Imamna dina rumah tangga, para wargi sadaya, pamimpin rumah tangga, tanggel jawab. Nyaeta tanggel jawab. Atuh para wargi, wah tanggung jawab itu kacida pisan ageungna. Tanggung jawabna teh para mitra sadaya, lahir batin atuh para wargi. Tanggung jawabna teh, mangga urang teraskeun wae. Etang-etang hiburan pangbeberahmana, Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun, mugi acara ieu tiasa nyugemakeun, nyanakeun. Salakina sangkan usaha sok sanajan teu boga modal ge cenah bisa usaha mah asal ngagedekeun kadai nanya kitu teh salakina para wargi sadaya kalah kahulang-hulang bari unggut-unggutan manehna ngarti kana omongan pamajikanana tapi aya keneh nu jadi halangan manehna hoream ari kudu tunggang tanggung mah komo ieu kudu ngider ka pilemburan. Ngadagangkeun ibung tea tangtu capena kabina-bina. Leuheung lamun payu kumaha lamun henteu tangtu lapur kituna teh ngagoda kana pikiran Karta. Nah, kalakang ngahuleng kan? Teu kaharti? Kaharti tapi akang teh seunggah iteh kumaha mun teu payu. Apan meureun ukur ka bagian capena wungkul balik teh moal moal hasil. Jawab Karta. Tah kasakit Kang. Kawas lain lalaki wae ulah sok kumayok memeh dipacok atuh lalaki mah. Ulah mopo memeh nanggung. Jalankeun heula na kumaha hasilna mun kahari tuluykeun. Mun hasilna goreng eureunan neangan deui nu sejen. Ulah disawang wungkul atuh da moal aya tungtungna. Kudu dilaksanakeun heula nanaonan oge nanaon oge. Nisarmi geus mimiti keuheul deui ka salakina. Sabab pamadegan dina widang usaha angger wae kitu. Mane Mas Sarmi. Sok mana wae nyarita teh ieu mah euy. Lamun lain mung tang tua Akang teu boga pikiran kitu hayang ganjara hayang ngajaran Akang ge. Kitu ajaran mah tuh heula ulah wakang ngalamun kanu can puguh. Soal hasil jeung teu mah engke we geus ditarekahan.
mun geus dijalankeun. Tangke akal aya karasana. Da urang mah manusia, sakadar usaha jeung ikhtiar. Apan tadi geus dibejakeun anu ngabulmakeun mah anjeun Allah? Geus lah, sakarti lah. Geus dijalankeun ku Akang. Arek kumaha tu hasilna lamun aya batian rek dituluykeun lamun henteu? Wah, kitu we geus ayeuna mah. Sakarta bangun satengah hate. Ah, bener kitu, tapi rek iraha ngamimitianana? Isukan Akang kaleuweung lah. Jangan iwung sugan meunang. Doakeun we sing salamet jeung sing hasil ngarah aya perubahan hirup. Tantu we didoakeun mah ku kuring da salilana ge kuring jadi pamajikan teh ngadoakeun ka salaki. Sangkan aya dina kamajuan. Ngobrol beuki upleuk. Teu karasa waktu teh nyerele. Panon poe geus lingsir ngulon sadengkeun karta jeung pamajikanana tuluy ngobrol sagala dicaritakeun. Ngabadamikeun rupa-rupa rancana dina urusan usaha keur nyumponan pangabutuh sapopoe. Kocapkeun isukna karta geus sagedang dan bareng jeung meletekna panon poe di wetan. Karta init kaleuweung nyoren bedog bangun segut. Lumampah mapai jalan satapak. Mukenca jeung katuhuenana lobadang daunan jeung jujukutan baraseuh keneh ku cai ibun. Kira wanci haneut moyan karta geus tepi kaleuweung tuluy neangan rumpun awi bitung jeung ater. Tetela bener harita teh keur usum iwungan para mitra. Puguh we karta teh meni bungaheun manehna sagala di ngala dibarengan ku gede harepan. Tengah poe geus meunang satanggungan iwung geus meunang meuleum. Tuluy balik ka imah ngarekuh nanggung mawa ibun. Teka catur dina miarana kocapkeun geus beres. Karta amitan ka pamajikanana rek dagang nanggung iwung anu meunang ngumpusan. Leos init ngajug-jug ka lembur Cikole nu pernah nawetanin lembur Cileuti. Ya, muga-muga we aya hasilna usaha teh lah. Sabab tenaga geus pirang-pirang teh. Nu dikaluarkeun sing payu atuh iwung da asana teh ngeunah iwung teh. Teu mata kure cing hayang nyaho lah. Narek payu sabaraha duit cenah iwung teh. Cek hate karta bari tuluy nanggung mapai jalan desa. Teka catur di jalana para warga sadaya, karta anyog ka lembur Cikole. Manehna ngarasa bingung sabab kakara harita nyobaan kana dagang. Antuk narek eureun di hareupeun gardu ronda ngahegak narelehkeun kacape. Kesang meni ngucur da puguh berat nanggung teh. Kumaha nawarkeunana nya asa kagok jeung era aing mah. Sabab teu tuman sok sieun aya eueuh meuli we. Kamana heula ngiderna nya? Kumaha mun teu aya teu araya jelema meureun moal meunang duit ceuk. Karta ngomong sorangan. Hatena kurang segut rek dagang teh kalah mandeg mayong haroream. Tungtungna geuk diuk dina palupuh jero gardu dadana digeberan ku duduk kuy bari rarat-reret susuganan aya jalma ngaliwat. Karta memang kedua jeung taya kahayang tapi sanyana mah boga pikiran mencar. Jeung loba akalna dina kaayaan kitu manehna ngadadak manggih akal nu hade. Tapi hade oge ceuk ukuran manehanana. Harita teh diilhaman ku barudak nu keur ulin, kadenge parbut kurupuk jeung baturna. Bener lah, bener. Kitu ayeuna mah. Sekarta jiga nu siwah suraseuri sorangan bari depak pingping. Jungnangtung koloyong nyampeurkeun tanggungan tuluy muka sabungkus celebak di dahar. Tetela iwung tengeunah teu pahang teu pait. Karta seri. Ieu mah modal nu panghadena ye tangtu bisa ngadatangkeun rejeki ka aing ye. Jaman ayeuna mah lamun teu make cara nu hade usaha teh moal lancar. Aing mah elek ku batur sakeun ye. Karta ngageroan budak nu keur ulin. Tuluy gugupai bari suraseuri ngarah barudak daraekeun. Tetela di mana-mana budak mah para mitra. Lamun ayang dagang sok hayang ngaronom komode ieu mah digupayan. Ku karta bari suraseuri bulul barudak teh daratang loba naker. Hampir 15 urang budak deutik kungkul nu keur meujeuh narasa pulin. Enom Kang, kitu cara naon Kang? Cik hiji budak nu sonagar. Nanya bari ngeuteup ka karta ari baturna ngariung bari caroloho. Sawareh ingsireuk-ingsireukan bari nyusut leho ku leungeuna. Nuhun janglah buru-buru datang ka Mang Ite. Kieu sanyana mah Mang teh. Mang teh ngahaja datang ka lembur Ite rek ngahibur jeung mere hadiah ka Ujang Sarerea. Cing jawab nu jujurnya. Bari Ki Iwung atawa henteu? Nu beuki ngacung.
Jakarta bari rarat-reret kabarudak nu ngariung. Tetela taya nu teu beukieun da teu aya nu ngacung paramitra. Da teu aya anu kekeke. Mun-mun, teu aya nu teu beukieun paramitra sadaya. Tetela paramitra teu aya nu ngacung. Malah sarerean ngajawab da yen sok dahar ibu. Mah syukur atuh kitu mah da ieu kieu nya. Iung ke geus asak geus meunang meuleum ngan karenga dahar. Ieu ibu lain jualannya tapi rek dibagikeun ka Ujang. Jeung Nyai nu araya di dieu kumaha rek ditarima? Bade, cenah meni reang saregut nakal. Karta seuri para wargi sadaya. Kop nyokot sabungkus tuluy dibuka sarta diasongkeun ka rupang deukeutna sina nyokot sarabu. Budak atuhun kop nyokot pelewak dihuapkeun camuil-camuil di dahar meni samutut. Baturna ngoyeg kabe hayang kabagian. Sabar, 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 sarerek dibereke. Tapi kudu aman jeung walatra. Tenang, tenang, aduh, engkek dibare kumang kabe kabagi pokona mah. Sekarta bari terus ngabagikan ibung kabe dibere teu aya nu kaliwat. Ibung beak lima bungkus dibagikan kabarudak geus kitu kartani tadiu kabarudak. Brek kabe cingogo ngariung tanggungan. Kumaha? Mina ibung najang? Jakarta bari rerat-reret barudak ngajawab. Aos cenah jep dijengpe. Teh na kieu nya. Lamun Ujang jeung Nyai harayang keneh ngadahar ibung, kudu nurut kana parentah. Mang yeuh sanggup atawa henteu? Sanggup, jawab barudak merira. Mani harita teh para mitra sadaya sora bareng saur manu. Syukur ari, teh nurut mah nya. Sigera balik ka imah. Tuluy careuri kareupeun emak nya. Mun ditanya hayang ibung kitu. Atawa kudu muli ibung ka Mang. Mang didaguan di dieu sarta engke Mang rek merede hadiah ka Ujang jeung Nyai. Sakitu lah. Cigera barari kade udah salah yeuh. Kudu careuri kareupeun emak jeung bapanya. Barudak ciga nu katelung kabeh kaolo ka omongan karta. Kalayan teu laloba catur para mitra. Harita keneh. Muriak teh bubar barudak teh ting belecet lumpat ka imahna masing-masing. Atuh karta bungaheun geuk diuk bari nyerengi. Beres tiga nama lagi, usaha maing tekudu ngider, serta tekudu capek nawarkan, pasti lo baru datang ke dia. Jakarta bari rarat-reret kasabudurin eta tempat, ngalingakin lalampahan barudak, muharita geus jarauh, serta lalumpatan ka imah. Kaum dangu, tekung silila kadenge nu gegeruan ka indungna. Sarta nyaan aya nu ceurik bari gegeruan emak-emakan karta nyerengeh seuri leutik. Lamunan geus miheulaan dagangan manehna para mitra beak diborong ku urang cikole lantaran barudakna ceurik hayang hayang iwung. Heuleut sawatara waktu kurutak aya nu datang hiji awewe tengah tubuh nuntun budak nyampeurkeun ka karta datang-datang poknanya. Dagang naon, Ujang? Iya, bi ibung mah geura raos sih, Bu. Jawab karta. Ya budak teu pupuguh ngadon menta ibung. Sabaraha sabungkusna ieu teh? Meunang 10 perak. Eta awewe ngaragamang kana ibung. Mirah bilah. Salah we, mah raosan heula geura. Karta muka sabungkus. Ari si budak ngarang hiceuri kayang ibung indungna teu pusing. Najan teu niat di akhirna mah meuli malah opat bungkus sakalian. Keur kitu kurunjung nu sejen sarua datang dituturkeun ku anakna.
Barang jawa tului nawar ibung sanggis harganya jadi. Cereng dibayar anak nasiri bari ajrag-ajragan bakatku ato. Tungtung narabu rek meuli ibung pad. Parebut jiga nusian beakeun nu akhirna dagangan karta BAKB. Ibung beak duit kumpul karta siri bari-bari. Kitu dagang malah teu kudu ngider. Merbankeun 5 bungkus teu matak rugi. Kari sabab dagangan beak ye. Cikarta bari tuluy ngagedig limpang, ngajug-jug ka lembur cileutik bari mawa duit jeung hate nu sugema. Gancang na carita para mitra, wanci magrib geus tepi ka nu dijug-jug. Jisarmi geus rengse salat magrib sarta geus nyadiakeun sangkeur salakina. Atuh tuwa ka ngobrol brak dalahar ngariung sanggeus salse kakara ditanya ku Jisarmi pokna teh. Kang Karta, kumaha dagang teh hasil tawa henteu? Jeung nepi ka mana ngider teh deui? Ngomongna bari neuteup bangun penasaran. Alhamdulillah hasil dah Kang Mami. Ibung BAKB duit kumpul matak sugema lah. Teu ka mana-mana ngan ukur di lembur Cikole wungkul meni. Pah, parebut matak kresep. Isukan Akang rek datang deui lah. Tah duit meunang ayeuna kop sa itung. Da Akang macan kungsi ngitung ting sabaraha perak teteh. Jawab Karta bangun reueus tuluy nuna duit receh. Hareupeun pamajikanana duit namru dina samak ku Nyisarmi diteuteup bari Marahman. Nuhun Gusti nu Maha Agung geuning hasil ieu teh. Matake kudu daek usaha Kang, da rejeki mah moal ragrag ti langit. Tapi kudu diteangan atawa disiar di ihtiaran pan hasil ieu rek daek mah. Oh, Karti, kok pura itu gak tuai sabaraha rewu teteh? Nyisarmi teu loba omong. Tuluy ngarawu duit serta dibilang taliti na ka tetela mucekil. Kabeh aya 1250 perak. Puguh we Nyisarmi meni bungah. Paroman biar marah mai lantaran duit anu sakitu teh bener-bener ladang kesang salakina. Alhamdulillah gede geuning hasil usaha teh Kang. Leuwih ti 1000 cukup keur dahar 2 poeun. Nuhun Kang Karta karasa hasilna yeuh teh hese-hese teuing ari daek motek karma. Nida Akang teh bunga atuh pek atuh. Rek kacayuhlah Akang mah ka mana ari budak? Karta nangtung tuluy raratrere. Aya di ninina keun ke urang papageun bada Isa. Karta sugema hatena. Leos kacai rek mani sabab memeh dahar teh can kungsi mani. Da kabuguh kaburu lapar jeung hayang ninu. Isukna Karta kaleuweung deui ngala ibung sarta sorena diiderkeun ka lembur Cikole. Malah mah lembur nu sejen geuni datangan usaha aya kamajuan unggal dagang pasti bea. Jero sabulan Karta terus-terusan dagang ibung tapi lila-lila mah dileuweungna ge bea. Sabab usum ibung teu salilana, jaba nu sejen mah kabulu jarangkung, teu ngeunah di dahar. Akhirna Karta teh nganggur deui bae teu boga pacabakan lumatu. Dina hiji mangsa luntang lantung di deket warung Bi Emot, lar aya suha ngaliwat regkeureun heula. Yeh, kabeneran, oi. Kuring geus lila sian yang manen, sok kamana wae atuh oi meni tara patepung maneh teh. Watas geringnya, cik suha solongkrong ngajak sasalaman, ku Karta ditampanan bari ngajawab. Ah, tara kamana-mana dewek mah. Kumaha leupeut ge aya wae di imah. Rek naon euy make neangan ka dewek sagala? Rek mere duit maneh teh? Cek Karta. Gitu aja euna naon pokona mah sono we tuh euy. Sabab geus bulan-bulan teu tepung meni geus asa puluhan taun euy. Eh, kumaha ke mun guling ka imah Mang Ocim? Heuh, ka imah si Ocim. Ya waktu teu euy urang ngobrol geura resep lah. Urang muka carita geura lah. Udah nanti silih buka dongeng. Suha ngaharewos tiga nubuga rusiah nukudu dibuni-buni. Mereka yang naon juga nu dinas naker. Karta curing ha. Antru pokona mah yang tepung wea tuh sabab ili jeung Ocim. Sok marep-marep wae ka maneh teh. Basana teh sono cenah. Perkara ngardu kartu malah geus ulah diinget-inget sabab kuring eta geus tarayna teh. Da musuhna ongko kaditu sotena. Ngobrol we sataun sakali mah atawa taya salah nah teu waas kitu ku pangalaman. Cek suha jiga nu moro-moro. Sangkan Karta daek deui ngahiji jeung manehanna. Ruang riung di imah Ocim. Ari Karta ngahuleng manehna mikir jeroning ati. Usaha nu tetep teu boga kula kulit teu bisa pikeun miceun kakesel butuh ku kagiatan. Ayeuna keur salse aya nu ngajak ruang riung. Akhirna mah kabita pok ngajawab.
Wah, asnya ha. Memanglah sok dilangun ku kuring oge asa geus gila pisan terang ariung di mah ocim teh. Sigana umal matak naon-naon mun ke peuting urang kumpul di ditu tapi urang bomongnya bisi kadengin ku in budak lah. Malung pemajikan dewek kumpan bareto ge pasti ajeung bimut. Mual atuh da ngaseruang ngarasakeun batu oge lah. Pokona mah aman lah. Geus syukur ha tapi maneh rek ka mana ieu na? Karta nanya deui. Ka Pak RT aya bade mikeun urusan gawe. Pek we atuh lah. Kuring mereka ditulanya, ada ulah hatu datang lagi. Soha umat, suha omat umat omatan, sangkan karta bener-bener datang ke imah ocim, geus kitu mah maneh naleos ini. Karta ngoloyong ka warung bi umat ge karita diu. Dien bari ngahuleng mikiran anu bakal dipilampa, sedengkeun bi umat teu nanya-nanya acan. Lantaran inget keneh kana kajadian geus kaliwat basa manehna dicarekan ku Karta gara-gara kalakuanana kanyahuan ku Nyi Sarmitea. Kumacarana yeuh lantaran mun aing ulin deui ka imah si Ocim tangtu pamajikan bakal ngamuk. Lamun henteu aing bakal rugi sabab kalingitan sobat nu sakitu dalitna. Buktina aing teu puguh gawe ge ari teu puguh batur mah. Gawe cebuga wae ari aku mangke bae kita ngelarik naonan alesan anu pikartieun. Sangkan pamajikan teh curiga pangpangna mah ieu nu repot. Kacurigaan pamajikan kitu ceuk pamikir Karta. Mulak dina uteukna neangan akal sangkan paramitra laksana idit ka imah Ocim. Tuluy mali ka Bi Emot pok nyarita. Teci kopi sagelas bi lah hayang nginum yeuh. Menta tawa meuli. Ceuk Bi Emot kawas nu teu likene. Karena kau suka kara webi piraku tengarti. Karta morotot nanya kehel. Teu inget kana ucap-ucapan bareto nuka cida sugalna sarta mataku nyeri kana hate bimu. Teu, tengarti kuring mah. Sabab Karta ayeuna lain Karta nu bareto. Mun teu dijelaskeun heula sok. Kumawani, moal kumawani pala laur kuring mah. Karta ngahuleng bila-lila inget kana kajadian geus kaliwat. Nyeh manehna seuri leutik tuluy nangtung sarta nyampeurkeun ka Bi Emot. Gek diuk dina bangku nu aya di jero pok nyarita leuleuna keur. Bi kuring sadar bi. Kuring eling sarta inget kana naon-naon geus kajadian bareto. Hampura we bi kuring teh ngaku lah kana kasalahan. Hampura nya. Da bareto mah kuring teh keur lieur keur kalap. Bari ngasangkeun ngasongkeun dampalingin ngajak sasalaman. Bi Emot ngahuleng jiga nu teu pati percaya. Ulah asa-asa kuring bener-bener sadar kana kasalahan bareto bi lah. Ulah neuteuli anggap euy ngimpi nu geus mah lah. Sekarta. Kajeun ari geus kitu mah peh kayang naon deui atuh. Nya ci kopi we tamah ku beuleum ketan sakeureut. Bi Emot teu ngomong deui, terus nyadiakeun pamenta Karta. Geus kitu mah tuluy ngobrol jiga nu sono lantaran geus bulan-bulan tara tepung. Ari sabab Karta tara ka mana-mana minengaringkeb maneh di imah. Atawa liar kanu jauh indit subuh balik sore tapi ayeuna sanggeus nganggur deui Karta geus mimiti luntang lantung ka warung Bi Emot.
Mitra kaum dangu, kocapkeun sorena sakumaha nu geus dijanjikeun jeung Suha. Karta ngahaja datang ka imah Ocim barang gok tetela bener. Dirinya geus ngariung tiluan nyatana Ocim jeung Ili katut Suha. Puguh nu tiluan bungaheun. Ah, geuning datang maneh ta euy. Terus di mana wae atuh muni plengles geuna punung geus ilaing mah. Teu inget ka dewek euy. Cik Ocim Daryanaker, lain teu inget loba pagawean kudu dijalankeun puguh ku dewek teh. Karta ngajawab bari gek diuk teu jauh jeung Ocim. Oh, geus boga pagawean aya namanya euy. Ya syukur atuh tah lah. Diulah poho sia ka nu heubeul mah euy. Ulah kena-kena geus boga nu anyar sing inget ka babaturan sia nu geus lila babarengan jeung sanasib, sainum, sakoko. Digawe di mana sia tah? Nah, biasa weh, kula kuli atau dagang. Syukur, syukur pisan, eh. Tapi naya na bisa kadia, salse. Salse manya, salse pisan. Sabab bisa minggu tebuka gawe. Har, kumaha hari mana? Sotra puguh ting, saya ditanya teh. Ocim heranin. Kitu deh Suha jeng Ili carolohok jika nu teu ngarti. Oh, tadi nama sok dagang ke lembur Cikole atau ke Parigi. Tapi ayeuna mah geus eureun, beakeun modal, dagang teu hasil, kapaksa wae ngaligeuh deui. Kurang ngajentul bari ngalamun di imah, karta ngajelaskeun. Ocim jeung baturna ungut-ungutan ayeuna mah kahartieun. Nya syukur atuh ari kitu mah tah lah. Dang tu dewek aya di balad yeuh, sabab salila maneh tara ka dieu teh euy dewek jadi gaplah euy. Sagala pugag teu bukti, usaha kana dagang atawa kuli macu teu junun. Kana tani teu maju, kana ngadu teu payu. Maneh teh jadi kah. Pokona mah jadi kumaha nya euy. Pugag we sagala-galana. Urat sabeulah teh euy. Ayeuna datang deui. Nya nuhun atuh teh euy lah. Supaya sagalana beres. Ocim jiga nu bungah ngadenge karta nganggur teh. Sabab aya batur pikeun luikeun karesepna. Lain kitu maksud dewek mah datang ka dieu teh. Lain rek malikan lalakon bareto, sakadar hayang tepung we, wumpul bakat kusono. Temal karta bangun asa-asa jeung rada era meusan. Oh, teu kudu api-api lah. Teu kudu api-api, oi, putu mah datang we ka dewek. Malah mah geus lila, oi, sok ngarep-ngarep di harep-arep ku dewek teh. Teu sirik naungal peuting diaromongkeun we, oi, siling teh, oi. Ulah ngarasa kagok, aya pangabutu mah. Aya pangabutu atawa eubeuh? Sok we datang ka dieu bisi teu boga keur modal dagang, nginjeum ka dewek. Da aya atuh ayeuna mah. Teu kudu direntenan, pokona mah asa duduluran we, lah teu lebur nu penting mah. Lain kitu Ili. Ocim ngareret ka Ili nu direret unggeukna tujuan. Tah. Kitu, tuh si Os Ili ge unggeuk geuning. Nya. Tata, bener kitu. Boga keur pi modaleun euy. Nya mah tuh 1000 perak, jamun geus balik jenis dipulangkeun ku dewek. Karta atohun asa aya jalan pikeun ngarengsekeun ka bingungan. Nyaog dibere nginjem ku dewek. Ini ge aya duit mah 1000 pila kadar ge. Ocim jigan nya rek nulungan ka karta. Harita keneh ngadok pesa ku Siwal ngabijilkeun duit 2 lamar 500-an. Song dibikeun ka karta puguh we meni teh sirikna dirontok bakat ku atoh. Nuhun cim, nuhun pisan euy. Tetela kayaan mana itu geus robah pisan ayeuna mah. Jadi loba duit jeung berehan euy apan bare toma rada medit. Rajeun sok mere nginjeum kudu make renten. Nuhun cim ah nuhun. Sababara kali karta nganuhunkeun ka Ocim. Ih. Ta. Nanaonan mah langsung berupa teh mah jeung kamajuan-kamajuan. Nya puguh ai kamajuan mah kudu aya. Ulah tetep we jiga pasipatan ye. Dina hiji pasibuatan ulah tetep kitu urang teh kudu maju sagala widang. Dewek geus sadar ieu mah tah. Kalakuan nu bari teu salah tapi ayeuna kudu robah ye. Maju kana bener. Atawa rada bener tah kitu euy. Syukur atuh ari kaharti mah. Da nya kudu deukeut-deukeut kana bener lah. Ulah jongjon wae dina kaayaan salah. Eh, ari maneh Li Suha? Kumaha? Karta nanya ka Ili jeung Suha. Nu ditanya para wargi sarita Suha tuluy ngajawab. Ah, kuring mah keur tiis. Usaha teh gagal we, mun teu dibantu-bantu ku Kang Ocim majigana marbu gagal bisa dahar-dahar acan. Jawab Suha Daryanaker.
panon melong ka karta. Oh kitu nyawayah nawe wa. Da kitu ai jelema mah euy teu lana salilana tapi ari maneh kana naon usate euy? Cim nepi ka bisa maju ka wasieu euy. Jakarta panasaran hayang nyaho kana usaha na Ocim. Ih sok dagang euy. Euk mah dagang bubuhan euy. Minum ka kota nu watak langka. Tepung jeung maneh teh da sok lila di kota teh. Tapi ari maneh rek kana naon euy kana usaha teh. Tak? Nah cukup ku moda 1000 perak itu. Ocim malik nanya. Tuh ingat tuh rek mikir-mikir heula we rek nyangan nu hampang. Nubabari sarta nu gede hasilna. Ulah capek ulah riweuh jeung hayang tiis ciu di herang mata kitu babakuna mah. Tema karta bari pepeta. Kubaturna di Bandungan bari umut-umutan. Sarua tuh jeung dewek. Da memang kitu ka hayang mah kumaha mun urang heureuyan jiga bareto atuh. Da oge sarua we eta ge usaha. An bisa bari ulin, hampang, lancar, teu kudu ngesang, teu kudu mikir, tapi mucekil hasil. Ocim, ngasupan pangaruh, ngagusur karta kana jalan teu uni. Kana naon kitu, Cim? Ayeuna geus jeung opatan urang kaos pareto we, pan maneh geus boga moda 1000. Pake kepake heula ku dewek da moal buru-buru ditagih bari oge. Ocim ngaharewos nyeritana ari Ili jeung Suha Arungge. Main deui. Karta rada ngeleper bibirna ngageter. Ocim ungeuk bari seuri sorot panon cahayaan. Lir pangajak iblis nu kacida jahatna. Karta ipis iman teu pageuh pamadegan lir pucuk awi nu katebak angin babari luak leo kapangaruhan ku datangna angin. Karta ge kitu babari obah para mitra sarta babari katari. Atuh aya nu ngajak kitu teh kawas nu dicoco irung tuluy nurut. Ah, yu tapi ulah geru euy da ieu mah heureuyan leutikanya. Jakarta bari neuteup hatena asa tentrem tapi aneh jajan tumratu. Beres tah. Pokona mah beres. Ciga bareto we ngan omat sia ulah kumawani main di warung Bimot euy. Ngabahayakeun sok ditempuan ku hansip euy. Karta unggeut. Ari kaayaan di luar beuki poek panon poe geus lila surut. Sora bedug magrib jeung sora adan. Asa teu kungsi kadenge ku Karta kajongjonganan teh ngobrol. Akhirna Karta ancrub geuneuh kana jurang nu poek peteng jauh tina cahaya iman nu mawa kasalametan. Karta kagoda deui ku setan, eleh ku pangajak kawa nafsu resep kana ngadu teu bisa leungit pisan perbawa jiwa nu memang lemah para mitra babari kapangaruhan ku barad baladna anu memang kalakuanana model kitu. Thank you.
kaum dangu, kulantaran hate nages kalimpun ku hawa nafsu, karta te paramitra. Pipikiran ges dikawasaku panggoda setan, karta poho kana rencana tadi duit anu menang nginjem ti ocim lain dipake usaha kana dagang, tapi kalah digunakan kana ngadu peting eta karta menang untung. Lantaran musuhna eleh kabeh duit kaserot ku karta, pugu hal ite beki moekan kana hatena. Katumpakan ku hawa duit setan jiga nunyungkun, atawa memang ngolo-ngolo ka karta sangkan karesepna balik deui, peting eta dibere untung nuka cida mucekilna. Berai berang manehna ka karamulang ka imah awak lungse panon beureum. Beungeut pias ari leumpang sosoloyongan lalieur kurang sare. Barang datang ka imah langsung dipapag kunci sarmi nuka cida keheuleunana. Lantaran kajadian nugeus kaliwat ayeuna demongan deui. Kang Karta, kas di mana ieu teh? Ha? Di dagoan ti kamari meni ngampleng taya datang. Jeung kunaon panon meni jale air kitu? Nah, kawas-kawas nukeur mabok ngadu deui nya. Sarmi kekerot. Hate geus neguh kalayan pasti yen Karta teh kagusur deui ku karesepna bareto. Ari Karta teu nemalan manehna unggah deui ka imah langsung asup ka kamar. Blug ngabebeutkeun maneh kana kasur tuluy peureum. Puguh Nyi Sarmi meni geregeteun hayang nyoco. Sirintil mudag ka kamar haok nyarekan. Karta? Kunaon maneh teh? Geus gelo deui maneh teh atawa kumaha ieu teh? Saha nu ngagusur maneh ka tempat pengaduan? Sok bejakeun. Si Suha, si Ocim. Rek diontrok ku kami, tuman. Karta kalah kakerek meni nyenggrek. Eta kadenge. Eta ge kadenge nu nyarekan teh tapi asa dina pangimpian. Da pugu geus kacida tunduhna, tadi ge bari leumpang teh paramitra mun bisa mabari sare. Nempo kaayaan kitu Nyi Sarmi beki amekop kana bantal, hiuk bek kana tongong Karta nu keur nangkuban. Kurubung Karta reuwas purileng panon buncelik bari calangna. Aduh. Hah. Naon ieu teh? Naon? Ceuk Karta jiga nu ngalindur. Mane teh mabok atawa kumaha Karta? Ditanya sabener-bener ku kami kalah kang ngajawab ku kere. Ngahina sia maka pamajikan tehnya. Sarmi teu kuat nahan amarah. Sacara teu sadar ngomong kasar pisan. Puguh Karta meni kekereceuman asa dina pangimpian. Tapi lila-lila mah sadar jeung inget kana naon-naon nukeur kajadian pok ngomong deui. Sarmi, udah ngaganggu sia ka kami rek ngomong mah engke we atuh. Lamun kami geus seubeu sare, jiga ieu mah geura nyanggu heula. Sadiakeun dahareun sing cukup. Mun aya mah maes tahu jeung bawang daun. Nyemal oncom jeung numis peda. Yang dahar nikmat ya Kang teh. Ceuk Karta bari goredag di para mitra kana kasur. Reup sare jiga nu tumaninahna karena sakilat geus kerek deui jiga tani. Sarmi taap nempok itu mah manehna ngan bisa ngurutan dada. Bari istighfar teu katuturuyan ngamak. Kleos ini terus ngiles teuing ka mana. Teu daekeun cicing di imah. Nyi Sarmi ngerasa sedih lantaran kasakit salakina kanceh deui, tangtu ancerub deui kana pamainan. Di saprak aya kajadian kitu rumah tangga Karta jeung Nyi Sarmi nu tadina lancar teh ayeuna mimiti kacau deui. Malah beuki lila teh beuki parna lantaran Karta beuki maceuh kana ngadu. Teu beunang di pepelingan, Karta kalah ka beuki betah di imah Ocim. Unggal peuting tara elat ngariung bari ngadu kartu. Poho sare poho kawajiban tapi ari dahar mahayang. Karta geus bener-bener kajiret ku Ocim jeung baturna. Lantaran duit anu tadi meunang nginjeum teh beuki lila beuki orot. Lantaran ngaduna eleh bae tungtungna boro-boro batian jinisna ge teu kabayar. Karta kapaksa nginjeum deui ka Ocim. Ku Ocim tuluy diberean bari dicatetkeun lobana ngarah puguh bali tunganana. Akhirna dua kali Karta cilaka, kahiji kajiratku pemainan anu geus nyandu deui, kadua kajiratku hutang ka Ocim anu beuki lila beuki loba, ipis harepan kana bisa kabayar. Udu kumaha tu aing ye usaha eleh bae, hutang beuki gede, ari pamajikan kalah ka beuki galak, tapi aya keneh harepan aing boga modal 500 perak deui. Peuting engke kudu hasil ngeduk duit ti musuh. Ceuk Karta dina hiji mangsa. Harita moyan dina golodog bari diharudung sarung. Beungeut pias panon celong awak begang.
Sedang kenyi sarmi, harita teges ini trekuling ngaramet anakna di PHP-keun kama usi. Nyi sarmi geus tara malire ka karta sabab geus beaku ta aku kalakuanana. Nu beuki da beuki maceuh. Nyi sarmi kapaksa hirup sorangan, usaha sorangan keur dahar manehna jeung anakna. Ari sabab usaha salakina geus teu bisa diharapkeun kawan tu beuki maceuh bae di pamainan teu inget kana kawajiban. Mi, Sarmi, Mi, minta cing kopi, oi. Jakarta gegeroan ka pamajikanana. Disangka nama ayah kene di pawon, sabab basa Nyi Sarmi init karta keur ngaguher sare kene. Eh, nah kamana mang kelukna ha? Pamajikan lieur sugan meni teu malire ka salaki. Awas jadi warah ku aing. Karta cengkat para warga. Tuing ngalewas ka dapur barang geus tepi meni ngahuleng lantaran dihabut ti iseun eueuh ruhak-ruhak acan. Seeng jempe dapur jempling hiji tanah yen teu kungsi aya nu popola. Malah para bot narangkum cai enteh ge teu aya pisan tekona kosong. Hay ay. Kumaha ari si Sarmi? Meni geus teu inget ka salaki. Apan biasana sogi saya ge cai kopi beuleum ketan, goreng peuyeum. Tapi nah, yeuna meni teu aya cai enteh acan. Kasebelan pamajikan teh nya. Harta kukulutus tuluy ngalungkeun sarung kana korsi. Leos init ka warung Bi Emot rek ngadon ngopi, tapi teu boga duit, tangtuna ge ngahutang heula da geus maranti. Waktosna sae para mitra. Dugi ka dieu heula dongeng nu judulna Cipanon Indung, para wargi kalakuan karta anu memang salamina. Naon teh nu digugulukeun teh kana kalakuan-kalakuan anu teu parok jeung batur para wargi. Artina mah teu parok jeung batur teh sakumaha ilaharna jalmi anu nyiar kipayah. Buktina para mitra karta ngan katurung katutuh we satuluyna oge. Main eleh tuluy hutang beuki gede atuh awak begang mata JR beureum da kitu atuh. Sapeupeuting ngan ngajeplak we pangageplak para mitra sadaya. Mebeut-mebeutkeun kartu domino. Tadi dieu para mitra sadaya karta hiji kapala rumah tangga nu teu tanggung jawab ka kulawargana, ka anak jeung pamajikan. Lenyepaneun urang sadaya, para wargi sadaya mangga wilujeng kantun bae. Mudah-mudahan urang salamina aya dina ginanjar ka wilujengan. Salamina para mitra ditangtayungan ku Allah Subhanahu wa taala. Urang mah sareng urang ngadoa, sabada ngadoa para wargi, sabada urang ngadoa nyuhunkeun sing sakur anu para wargi dipilido kumantenna ku Allah Subhanahu wa taala. Urang jauhan hal-hal anu matak nguciwakeun ka urang. Mangga wilujeng kantun bae.